doa nah heula kumaha sama Icung? Doa heula. Nah kumaha? Iya doa anyar. Iya. Haji Goni. Haji Goni. Haji Gopur. Haji Gopur. Meuli sakoteng. Meuli sakoteng. Dikurupukan. Dikurupukan. Nini nini. Nini nini. Dahar kapur. Dahar kapur. Nyeri beuteung. Nyeri beuteung. Dikurupukan. Dikurupukan doang sikatnya. Sikat saja. Anjir euy. Aya, aya, aya. Iya. Wah, mantap euy. Wis. Salam-salam na kangge Mang Keke, kangge Mang Asep, eta Mang Asep kumis ya nu nembe nembe. Kana ima ka Mang Asep. Jo. Kumis. Wah, babon. Asih, gabro. Guys, guys, gabro, guys. Sik, guys, guys. Awas, awas. Awas, awas. Cis, gara-gara guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, Maum. CS aya di dieu. Oh, aduh ya sambutan nih, guys. Ya mudah-mudahan ya biasa keangkat. Liang nama liang pelenge. Gambling gitu dan kieu tehna carita nama bluta teh. Teh, guys, tinggal otak-otak kana, guys. Emang Aum geura susul ka dieu mah Aum. Mang Keke nuju di jalan, aduh diperintelkeun bang sikat wae nya, iya. Nanglik langlik, anu meunang gede milik sikat. Aya sigana mah, guys. Enggak sadaya na balah nya dikum. Aduh, kaya euy ngabedol. Euy, is. Nahan dingan rada gede emang euy. Gede leutik mah. Eh, salam-salam kangge. Ujang. Terus ka Mang Icung, Mang Icung. Mang Aum. Is. Ngot gas. Udah ya guys, dah ngelarisan dah, dah. Benci terus ha, Mang Hanif, dah. Mang Asep Jero, ada yang lah Asep Jeroknya, salam, sahob, lanjut tingke, oke. Ini ada sambaran guys, nih kita bersihin dulu nih. Astaga. Gue udah cukup. Heeh. Kamera mah. Kayaan ieu mah. Kayaan dan. Udah ditelak geus gas. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya nah, nang boleh nang. Sudah nyangkut. Cil babon ye. Oke, sikat. Ish. Alit ageung uang alagas. Salam-salamna kangge Mang Icung, Mang Iki, Mang Keke. Ih, eta cayina ge. Eta cayina ge. Ish, gerejas gas. Ih. Awas. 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 Guys. Nah, nyiran pertama alahnya spesial kangge sadayana. Lanjut lagi sugan kekengan nu langkung ageung. Oke. Salam sahur. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Bertemu lagi dengan channelnya Mang Odong. Masih menggulusur ya. Gugulusuran Gio. Ini spotnya kita agak susah. Aduh. Spot sampah. Bener, Mavi, sekarang Mavi. Kamera yang betul ya. Siap. Spot sampah. Spot sampah. Pak Odong. Pak Odong. Pak Odong Surodong. Sok turui, turui. Sok tidinya tak lempeng. Tidinya lempeng. Ah. Tak lempeng. Sok. Ngajak akan jero teuing ye. Sok. Siap. Ngajak jero teuing ye.
Siap. Nanglik. Nu menang. Doa nah heula kumaha Mang Icung? Doa heula. Nu kumaha? Ieu doa anyar. Iya. Haji Goni. Haji Gopur. Meuli sakoteung. Dikurupukan. Nini. Dar kapur. Nyeri beuteung. Dikurupukan doang sikatnya. Sikat saja. Aya. Wah, mantap weh. Salam na kangge Mang Keke, kangge Mang Asep, eta Mang Asep kumis ya nu nembe. Awas. Kabur. Kare. Yo buntutna yo. Mana buntutna? Ayo. Kumargi dan Kumargi pur. Bangun. Oh. Mang Iki ya. Koreng milik mana mah? Tah. Aduh, kapun. Khusus Bang Hanif. Abi teh gaduh ieu gaduh. Sametan. Pencitan tutung. Sombong amat. Bang Hanif. Nah, kadit teu beda. Ya, Bos. Lumayan bos. Bos. Master. Iya, Andi. Bang Hani. Iya, Andi. Bang Hani. Iya, Andi. Bang Hani. Asep bagur soleh nurun ti bapana. Gaduh kaos kaki seueur warna-warni. Topi rompi bade meser tanggal hijau.